kaduana niat miceun kabodohan awak abdi supaya janten selamat dunya akhirat. Katiluna muntos timun niat bade dilakonan kusorangan sareng sadaya rerencangan. Kobotna niat ngaos ngahirup-hirup agamana Kanjeng Nabi utusan ilahi. Rabbi yasir lana wa la tu'sir alaina fil ilmi wa dini fid dunya wal akhirah. Duh pangeran abdi mugi Gusti ngagampilkeun sareng mugi Gusti ulah bade ngahesekeun na perkawis ilmu sareng perkawis agama manfaat di dunia sumawana di akhirat. Manfaat di dunia sumawana di akhirat. La ilaha illallah la mawjuda illallah la ilaha illallah la ma'buda illallah la ilaha illallah la maqluba illallah la ilaha illallah la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkalna ala Allah la haula wa la quwwata illa billah. Astaghfirullahaladzim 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 wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wal malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wal mab'us rahmatan lil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Alaihi sadaqallahul adzim. Hadirin jamaah sadayana ahli thalabul ilmi, jemaah anu sami hadir sami linggih dina ieu majelis. Mudah-mudahan urang sadayana ngingkeun kamuliaan ti Allah Subhanahu wa taala. Langkung dipayun aya urang sasarengan manjatkeun puji sareng syukur urang sadayana ka Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillah ku taufik sareng hidayahna Allah, ku kudrat sareng iradatna Allah, urang sadayana tiasa sami-sami ngahadiran majelis ilmu ya. Urang syukuran ka Allah Subhanahu wa taala dugikeun kana watos ayeuna urang masih kene dipaparinan nikmat panjang umur ku Allah Subhanahu wa taala kalawan aya dina kaayaan sehat walafiat sehingga biasa ngalaksanakeun kewajiban ka Allah Subhanahu wa taala nyatana ngalakonan ibadah. Alhamdulillah urang sadayana syukuran ka Allah Subhanahu wa taala ku nikmat hidayah, ku nikmat iman, ku nikmat Islam anu masih kene diistiqomahkeun
laksanakeun aya dina setiap diri urang sadayana, sehingga urang sadayana insyaallah kadituna mudah-mudahan tiasa ngaraoskeun nikmatna iman, tiasa ngaraoskeun nikmatna dina ngalaksanakeun kataatan ka Allah Subhanahu wa taala, sehingga mudah-mudahan karidhoan Allah Subhanahu wa taala tiasa dikeungeun ku urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salam mudah-mudahan salamina dugikeun ku Allah Subhanahu wa taala ka junjungan urang sadayana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, teuing ka para keluargina, para sahabatna, para tabi'in mudah-mudahan dugi ka urang sadayana salaku umatna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin jamaah sadayana rahimakumullah. Dina waktu saeuna urang sadayana aya keur dina kaayaan diuji ku Allah Subhanahu wa taala, sanes wungkul pikeun diri urang, sanes wungkul pikeun keluarga urang, sanes pikeun wungkul warga masyarakat di hiji kampung tapi sadaya umat manusia saalam dunia nuju diuji ku Allah Subhanahu wa taala kumangrupikeun salah sawios panyawat atanapi panyakit. Kugituna urang sadayana kedah ngabogaan kaimanan, kedah sing tiasa meyakini bahwa eta teh sumpingna ti Allah Subhanahu wa taala, eta teh kudrat irodatna Allah Subhanahu wa ta'ala. Tunana orang sadayana ngarasa sieun ya, ku namina panyawat, ku namina wabah gitu. Tapi ulah dugikeun rasa sieun eta ngajantenkeun urang jauh ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Kadituna ulah dugikeun ka asbab kasieunan anu terlalu sehingga kemudian hilaf pikeun ngalakonan kewajiban yang tanah ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Padahal mah sebalikna ya, dina nalika urang dina keur kaayaan diuji, dina keur kaayaan sieun, maka kemudian sing nyaketan ka Allah, sing langkung seueur urang sadaya bermunajat ka Allah Subhanahu wa taala. Sambil kemudian urang oge ulah dihilangkeun ikhtiar lahiriahna. Sakumaha memang anu dihimbau ku pihak anu memang uninga, di mana orang sadayana kedah ngajaga kebersihan, sering cuci tangan pakai sabun gitu ya. Sering ngajaga kebersihan lingkungan supaya terhindar tina wabah penyakit. Tapi kemudian ulah oge orang sadayana ngahilapkeun ya, bermunajat ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala supaya urang sadayana dihindarkeun ku Allah Subhanahu wa taala dina perkara-perkara anu matak picilakaeun ka urang sadayana. Insyaallah. Sakomo para jamaah sadayana dina waktos ayeuna urang dina waktos menjelang sasi Ramadan ayeuna teh waktos akhir dintenan dina sasi Sa'ban sababaraha dinten kapayun urang bakal dugi kana sasi Ramadan. Sedangkan dina keur kaayaan ayeuna urang seueur kasieun kumaha ya, urang bisa ngalaksanakeun ibadah kalayan husu ka Allah Subhanahu wa taala ke dina sasi Ramadan. Lamun kemudian aya keneh rasa tenang dina mana. Bahwa kemudian kuncina sok seueurkeun ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Sok momo ayeuna dina keur riungan kieu, dina keur urang ngalaksanakeun ibadah secara berjamaah. Jadi ngadoanan biasana ngadoakeun diri sorangan, keur keluarga sorangan. Ayeuna mah doakeun oge keur sadaya kaum muslimin wal muslimah, keur sadaya ya, jalmi-jalmi di alam dunia ieu anu memang ayeuna nuju diuji ku Allah Subhanahu wa taala ku mangrupikeun wabah penyakit.
Urang ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan eta virus penyakit enggal diangkat ke Allah Subhanahu wa taala. Enggal dileungitkeun, enggal dileungitkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dan namina virus ge sami eta teh makhluk ciptaan Allah. Makhluk ciptaan Allah anu alit gitu nya. Jadi Allah anu kawasa nyiptakeunana, Allah kawasa oge anu ngahilangkeunana tanapi ngamusnahkeunana. Maka kemudian sok sing seueur ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan ya ujian teh enggal berlalu. Mudah-mudahan orang sadayana tiasa ngalaksanakeun ibadah ke dina sasi Ramadan kalawan aya dina katenangan, kalawan aya dina manah anu khusus. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakumaha urang sadayana kauninga sasi Ramadan teh nyatana sasi anu pinuh ku kamuliaan, sasi anu pinuh ku barokahna Allah Subhanahu wa taala. Di mana dina sasi Ramadan urang sadayana disyariatkeun, diparentahkeun pikeun ngalaksanakeun amalan ibadah anu mana eta amalan ibadah teh mangrupikeun salah sawios kalebet kana rukun agama Islam. Nyatana ibadah puasa. Dina sasi Ramadan urang sadayana diwajibkeun pikeun ngalaksanakeun ibadah puasa. Anu mana ibadah puasa fardu, ibadah puasa Ramadan ieu ya. Henteu setiap bulan urang diwajibkeun ku Allah Subhanahu wa taala, tapi satahun sakali. Benten sareng kewajiban ngalaksanakeun salat fardu unggal dinten. Bahkan sadinten teh 5 waktu. Tapi ibadah puasa Ramadan ieu satahun sakali. Dina sasi Ramadan salami sahasasi, salami 30 dinten. Maka kemudian ya, urang sebagai jalmi anu ngaku Islam, sebagai jalmi anu beriman ka Allah Subhanahu wa taala, dina ngalaksanakeun ieu kewajiban, dina ngalaksanakeun ieu parentah ti Allah Subhanahu wa taala, sing ngabogaan rasa senang, sing ngabogaan rasa siap. Siga kumaha urang ngalaksanakeun ibadah salat. Najan keur kumaha kaayaanana dan ngerasa eta teh kewajiban ti Allah nu kudu dilakonan kurang, maka kemudian kudu dilakonan siga oge eta ibadah puasa. Sabab ibadah puasa itu tadinya mangrupikeun salah sawios lebet kana rukun agama Islam. Aya rukun Islam teh aya 5, hiji syahadat, 2 salat, 3 zakat, 4 puasa, 5 ibadah haji. Jadi lamun kemudian ngaku Islam tapi teu cumpon kana rukun dina agama Islam, ngaku Islam alim syahadat, ngaku Islam alim salat, ngaku Islam alim zakat, ngaku Islam alim ngalaksanakeun puasa Ramadan, maka berarti teu cumpon rukunna, maka berarti Islamna kaislamanna dipertanyakeun. Sedangkan agama Islam teh rukunna aya 5. Jika orang ngalaksanakeun salat pan kudu cumpon rukunna. Ya. Sadayana rukun dina ngalaksanakeun ibadah salat kudu cumpon. Lamun salah sahiji ya, rukun dina keur ngalaksanakeun salat teu kacumponan ku urang, ya, maka batal salatna, teu sah salatna. Termasuk lamun urang ngaku Islam tapi alih ngalaksanakeun ibadah puasa, maka batal kaislamanana. Gitu ya. Teu diakui kaislamanana ku Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina hadis riwayat Bukhari sareng Muslim, bunyal Islamu ala khamsin, syahadat alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis shalah wa ita'iz zakah wa siyam Ramadan
wa siyami Ramadan wa hajjil bait. Islam didirikan ku 5 perkara. Syahadat la ilaha illallah, nu kahiji mengakui bahwa teu aya ilah, teu aya pangeran kecuali Allah Subhanahu wa taala. Wa anna Muhammad Rasulullah, sareng mengakui bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta marupikeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, marupikeun utusan Allah. Jadi kahiji sandina agama Islam teh ngucapkeun 2 kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Eta teh urang teh berikrar, bersaksi, berikrar. Jika keur urang ngalaksanakeun ibadah salat, dina keur tahiyat pan dianjurkeun at-tahiyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatul lillah. Dina keur nalika maos 2 kalimat syahadat, maka dianjurkeun jari telunjuk urang diacungkeun. Eta teh sebagai tanda kasaksian urang, sebagai tanda urang bersaksi bahwa orang mengakui asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dan kahiji yang sendina agama Islam teh kumaoskeun 2 kalimat syahadat. Muka 2 naon? Muka 2 wa iqamis shalah. Sendina agama Islam muka 2 Rasulullah nyatana ngadegkeun ibadah salat. Ibadah salat kemana? Ibadah salat fardu. Subuh, duhur, asar, maghrib, isya. Muka 2 sedina agama Islam nyatana ngadegkeun ibadah salat. Wa ita'i zakah, sedina agama Islam muka 3 nyatana ngaluarkeun zakat. Zakat ieu aya 2 perkara. Aya zakat aya zakat fitrah, aya zakat mal. Aya zakat fitrah mah ke dilaksanakeunana, dikaluarkeunna sabada urang tos ngalaksanakeun ibadah puasa dina satih Ramadan. Menjelang bade ngalaksanakeun salat Id gitu ya. Kita kaluarkeun zakat fitrah. Sabaraha seurna 2,5 kilo upamiku beas, upamiku altos duka ke sabaraha gitu nya. Harga beas sabaraha 1 kilo gitu. Kemudian anu kadua zakat mal. Zakat mal itu zakat harta. Ieu ge sami wajib dikaluarkeun. Di mana urang ngabogaan hasil tina perjual beli tina usaha. Maka lamun nalika hasil tina usaha eta parantos dugi kana nisabna, kana batas kudu dikaluarkeun zakatna, maka kedah dikaluarkeun zakatna. Kemudian aya deui zakat mal eta, zakat harta eta hasil tina pertanian. Lamun parantos panen, kemudian hasil panen eta dugi kana hitungan nisab, maka kemudian wajib dikaluarkeun sebagian hasil panenan. Eta zakat mal sanapi zakat harta. Lamun urang ngabogaan ternak, hasil tina ternakna lamun dugi kana batas nisab, wajib dikaluarkeun zakatna. Tapi sayangna di urang seueur anu teu acan ngartos kana perkara zakat mal. Sehingga kemudian maksud kana seueur jalmi anu kersa ngaluarkeun zakat mal. Bentot sareng di negara-negara sanes. Bahkan di negara sanes mah saking parantos sadarna umat Islam pikeun ngaluarkeun zakat mal, sehingga kemudian pikeun nyalurkeun eta
Jakarta ya, dugikeun ka luar negara ya, saking ku seueurna jalmi-jalmi ngartos ya. Tapi di urang mah sabalikna. Di urang ge sabenerna komo Indonesia gitu nya, negara Indonesia negara anu paling seueur pendudukna anu nganut agama Islam. Lamun taya parantos paham kana perkara zakat mali insyaallah ya, bakal sejahtera. Moal kateuingan warga masyarakat teh ngan saukur mendamba ngaharepkeun bantuan ti pemerintah ya. Nu namina PKH, nu namina BLT ya. Eta jadi hadirin sadayana nya sedina agama Islam anu ka tilu nyatana ngalawankeun zakat. Wasiyami Ramadan sendi agama Islam nu kaopat nyatana ngalaksanakeun ibadah puasa Ramadan. Anu insyaallah ya sababaraha dinten kapain urang sadayana bade ngalaksanakeun. Ya, niatan ti ayeuna ya, siapkeun lahir batina pikeun urang sadayana ngalaksanakeun salah sahiji kana rukun Islam ieu. Jeung tadi lamun urang ngaku memang agama Islam, lamun ngaku sebagai jalmi anu iman, ya, maka sing dari melaksanakeun ibadah puasa Ramadan. Sakumaha tadi dina mukadimah didugikeun nya ayatna. Ya. Firman Allah Subhanahu wa taala dina surat Al-Baqarah ayat 183. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam. Hei jalma-jalma anu iman, hei jalma-jalma anu ngaku iman, kutiba alaikumusiyam, diwajibkeun pikeun arajeun kabeh ngalaksanakeun puasa. Ya. Jadi lamun urang ngaku iman, kagero urang ku Allah Subhanahu wa taala. Ya ayyuhalladzina amanu, ya. Hei jalma-jalma anu iman, hei jalma-jalma anu ngaraku iman, kutiba alaikumusiyam, diwajibkan pikeun anjeun ngalaksanakeun ibadah puasa. Jadi wajib ngalaksanakeun ibadah puasa ieu. Ya, puasa Ramadan. Maka puasa teh aya puasa wajib, aya puasa sunnah, aya puasa fardu, puasa sunnah. Upami puasa fardu nya ieu hukumna wajib. Ya. Najan urang kaayaan kumaha wae nya wajib bari wajib ya kudu gitu teh meunang teu. Tapi nya dina hukum agama Islam aya keringanan atanapi rukhsah namina. Ya. Lamun teh teu bisa urang ngalaksanakeun kana ibadah puasa asbab ku perkara-perkara anu memang dimenangkeun ku syariat agama gitu nya, maka kemudian bisa urang ya teu naon urang teu ngalaksanakeun ibadah puasa asal diganti keur saha misalkeun keur ibu anu nuju nyusui ulang kali, misalkan jalmi anu nuju di perjalanan, misalkan pikeun jalmi anu udur, misalkan pikeun jalmi anu parantos sepuh, maka aya keringanan ti Allah Subhanahu wa taala pikeun golongan-golongan jalmi eta. Pikeun jalmi anu ngagaduhan murang kali alik gitu nya, anu nuju ngenenan boleh teu berpuasa sabab mikarempan lamun si ibu eta puasa sehingga si nenena bakal teu aya gitu ya, sehingga kemudian dikhawatirkeun eta bayi teh bakal udur, bakal kekurangan gizi, sehingga kemudian boleh ya si ibu teu berpuasa, tapi dikodok, diganti ya. Kayak di luar sasi Ramadan, dina sasi Syawal, apakah dina sasi Rajab, apakah dina sasi Muharram. Pokoknya di luar sasi Ramadan ya batur matos teu paruasa, ibu mah puasa. Sabab dina bulan puasana ibu teu puasa. Sabab naon? Sabab nuju ngenenan murang kali. Gitu. Itu keringanan hukum ti syariat agama Islam. Kemudian misalkan anu nuju di perjalanan, ya, perjalanan tebih,
Dan perjalanan ti pagunan ka Ciawi, ti pagunan ka mana Kuningan, atau perjalanan caket eta mah ya, istilahna 10 menit ke dugi gitu ya. Tapi perjalanan anu memerlukan waktu berjam-jam. Misalkan perjalanan antara Pagundan Jakarta, atanapi Pagundan Yogyakarta, atanapi Pagundan Bandung, ya, atanapi Pagundan Banten, kan jauh itu. Aya beryogikeun waktu jarak tempuh berjam-jam, begitu karena 6 jam, 5 jam, sehingga kemudian boleh buka puasa, boleh kita berpuasa, boleh barang dahar dina nalika dina perjalanan, ya. Tapi syaratnya kudu dikodok. Kenalika tos berakhir sasi Ramadan, ya sabaraha kali ya urang sabaraha dinten urang dina keur kaaya di perjalanan, sabaraha dinten urang batal puasa, ya maka sabaraha dinten urang kudu bayar qada puasa dina di luar sasi Ramadan. Kemudian tadi pikeun jalmi anu udur, ya. Lamun teh jalmi udur, kemudian udurna bakal bisa jam-jam deui, bakal bisa sehat deui, maka nalika parantos sehat deui, ya parantos damang deui, nalika anjeunna sehat bihara-bihari, maka dina nalika waktu eta anjeunna kudu bayar qada puasa, ya. Sabaraha dinten anjeunna ninggalkeun ibadah puasa dina sasi Ramadan, maka laksanakeun puasa qada di luar sasi Ramadan. Kemudian aya jalmi anu udur, kemudian udurna teh teu cengkak deui, teu sehat deui gitu nya. Jadi malah lemah gitu nya. Jadi boro-boro keur puasa. Ieu mah pikeun jalmi anu kieu mah sanes bayar qada, tapi kedah bayar fidyah. Ya, kedah bayar fidyah. Bayar fidyah teh naon ngasih tuangeun ka jalmi fakir miskin anu ukuranna 6 on. Ya, 6 on jadi 1/2 kilo lampung eta teh sadinten. Ya, sabaraha dinten si jalmi anu udur eta ninggalkeun ibadah puasa, ya maka katut itu ya, lamun sadinten berarti cukup kan udurna teh dina akhir Ramadan misalkan, berarti sadinten gitu nya, berarti ngasukur kaluarkeun fidyahna 6 on ukur. Lamun salami sasih full sasih penuh eta jalmi teh udurna teh ti awit kaping 1 Ramadan dugi ka akhir Ramadan kaping 30, maka kaseur eta ya kedah ngaluarkeun fidyahna 6 on dikali 30 sabaraha ya. Jadi 6 on teh atanapi samud ya istilahna. Samud teh atanapi 6 on teh keur sadinten gitu ya. Kemudian aya deui jalmi anu sepuh gitu ya. Anu sepuh anu tos pikun gitu ya. Lamun teh anjeunna masih kena hirup mah ya aya pikun teh masih hirup gitu nya. Tetep eta kenan puasa. Jadi ulah titah puasa ya nalika sepuh urang tos pikun tos pararuguh emutan gitu nya. Terus kekian nanaon gitu ya. Terus kantun hitung we ya. Bayar fidyah. Ya. Kalau sekurang tersebut gitu ya, kata itu 30 kali 6 on, maka keluarkan fidyahna. Ya, keluarkan fidyahna. Gegentos kewajiban ibadah puasa kanggo jalmi anu iman, kanggo jalmi anu muslim. Ya. Kan kewajiban ieu ya, pertama diwajibkeun ka jalmi anu Islam teh dina nalika anjeunna batas balik, batas mukallaf.
batas usia jalmi ya, atanapi murang kali usia 8 tahun ya. 8 tahun 10 tahun eta terus kakenaan kewajiban pikeun ngalaksanakeun ibadah dugikeun ka anjeunna maot. Itu kewajiban terus ya. Jadi misalkan najan tos sepuh tos rempo itu teh masih kena kekenaan kewajiban. Ya, makanya kemudian orang sebagai orang kalihna sebagai wargina anu uninga ya, kahade eta sepurang. Ya. Ulah sampai jadi perhatoskeun. Ya, teh masih kena kekenaan kewajiban. Tahun masih kena dibabarinan panjang umur. Katanya. Itulah para jemaah sadayana. Ya, jadi kewajiban ieu hukumna ya kudu dilaksanakeun. Dina keayaan bae kumaha. Tapi aya keringanan-keringanan. Lamun teu sanggup ngalaksanakeun anu sakumaha dikudukeun, maka aya keringanan-keringanan. Termasuk dina ibadah salat. Ibadah salat kan ya disyariatkeun mah, ya diwajibkeun mah bari dilaksanakeun bari ngadeg. Ya, tapi lamun keur kaayaan urang nuju udur, ya, maka boleh urang laksanakeun ibadah salat bari calik, teu kuat bari calik. Ya, bari berbaring, teu kuat bari berbaring ku isyarat, teu kuat ku isyarat. Ya, ku kereteg dina mana. Ya. Jadi nalika urang ngagaduhan sepuh ataupun kerabat nu udur teh, ya, perhatoskeun oge perkawis salatna, perhatoskeun oge perkawis kewajiban anjeunna ibadah Allah Subhanahu wa taala. Sanes nganungkul perhatoskeun tuangeunna, leuteunna, landongna, obatna. Ya. Tapi kewajiban ka Allah teu diperhatoskeun. Gitu nya. Kami dina ngalaksanakeun ibadah puasa ge yang kayak gitu nya. Aya keringanan-keringanan. Jadi termasuknya para jemaah sadaya nalika engke misalkeun nya harapan urang mah mudah-mudahan urang dipaparinan kasehatan, sehat walafiat, diparinan kakuatan ku Allah Subhanahu wa taala ti awal Ramadan dugi ka akhir Ramadan bisa ngalaksanakeun ibadah puasa. Tapi kan sanu uninga nalika urang sadayana mungkin sebab ku urang sadayana ngalakukeun hiji kadorokaan ya, urang ngelanggar kana aturan Allah sehingga kemudian Allah bendu, sehingga Allah nguji ka urang kumaha rupikeun panyawa. Nah, sehingga kemudian menyebabkan orang teu kawasa pikeun ngalaksanakeun ibadah puasa, maka boleh lamun teh bener-bener eta panyawatna bener gitu nya, teu dijieun-jieun ya, boleh orang batalkeun puasana. Lamun memang teu kuat ulah maksakeun gitu nya, komo pikeun anu sepuh gitu nya. Tapi gitu nya kayak di luar Ramadan orang bayar kodo atau nabi lamun teh sanggup deui ya bayar fikir. Jadi kewajiban ibadah, jadi ibadah puasa Ramadan ini hukumna wajib. Ya sami sareng wajibna orang ngalaksanakeun ibadah salat. Ya salah sahiji rukun agama Islam ibadah puasa Ramadan teh. Kemudian anu kalima wa hajjil baiti. Sendi agama Islam nu kalima nyatana ibadah haji. Ya, ibadah haji katana suci ka Baitullah. Ya, ibadah haji ka Baitullah ieu antara ibadah haji ieu merupakan oge kana rukun agama Islam. Ya, tapi perkara ibadah haji ieu nya pikeun jalmi anu mampu. Ya, pikeun jalmi anu dipaparinan anugerah harta, anugerah kesehatan ku Allah Subhanahu wa taala pikeun ngalaksanakeun eta kewajiban rukun agama Islam nu kalima nyata ibadah haji. Lamun urang pikeun diri urang nya boro-boro keur ibadah haji, nya boro-boro keur ongkos ibadah haji, ya. Keur kabutuhan hirup sadinten ge teu aya. Berarti urang mah kaacan kakenaan kudu berangkat, tapi manah mah kedah aya rasa urang sadayana hoyong ngalaksanakeun ibadah haji. Adapun Allah Subhanahu wa taala ngawasakeun, Allah Subhanahu wa taala marengkeun eta mah kawasan Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian teu sakedih jamaah sadayana nya
cek logika, cek akal urang asa teu mungkin eta jalmi bisa ibadah haji. Ya. Harakat naon? Harakat tukang ngajar ngaji, harakat naon? Harakat tukang narik beca, harakat naon? Harakat tukang dagang naon gitunya. Harakat ngasaukur ladang tatani. Tapi nalika Allah Subhanahu wa taala parantos ngudrat iradatkeun Allah Subhanahu wa taala ngersakeun ka hambana, ya, maka kemudian kun fayakun jalanan ti mana wae ya bisa ngalaksanakeun ibadah haji. Intina nya urang sing aya rasa kahayang heula. Ya. Sing aya rasa kahayang heula. Lamun urang teu hayang-hayang acan mah moal mungkin bisa berangkat. Ya. Moro-moro ieu ibadah haji. Surga ge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Surga ieu bakal dipasihkeun ya, ka jalmi-jalmi anu mikahayang. Kemudian para sahabat kumaros, emang aya ya Rasulullah jalmi anu alipun ka surga? Seueur jalmi teh alipun ka surga. Nu kumaha jalmi anu alipun ka surga teh? Nyatana jalmi-jalmi anu alim ngalaksanakeun naon rupi perkara anu diparentahkeun ku Allah Subhanahu wa taala, nyatana ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Termasuk ke dina sasi Ramadan urang diparentahkeun ibadah puasa, lamun urang ngalaksanakeun kana parentah Allah Subhanahu wa taala berarti urang hayangkeun kana surga. Bahkan ya, aya salah sahiji pintu surga ya, namina surga royan ieu khusus pikeun jalmi anu ngalaksanakeun ibadah puasa. Kan pintu-pintu surga teh seueur nya. Aya surga naim, aya surga termasuk surga royan. Jika urang ayeuna leupeut ka mushola, kan seueur pintuna aya di belah kidul, belah kulon, belah wetan gitu. Mungkin surga oge seperti itu. Ya. Surga seperti itu. Dia pintu ieu mah khusus pikeun jalmi ahli tahajud. Ieu pintu surga ieu mah khusus pikeun jalmi ahli sedekah. Ieu pintu surga ieu mah khusus pikeun jalmi anu ahli puasa. Ya. Jadi ayat salah sahiji pintu surga ya, nyatana surga royan dikhususkeun ku Allah Subhanahu wa taala pikeun jalmi-jalmi ahli puasa. Pikeun jalmi-jalmi anu melaksanakeun ibadah puasa. Insyaallah urang termasuk golongan jalmi-jalmi anu hoyong lebet ka surga. Insyaallah ya. Insyaallah mudah-mudahan urang sadayana termasuk golongan jalmi-jalmi anu hoyong ngengingkeun kanikmatan nu aya dina lebet surga. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bahkan ya, surga ieu mikarindu ya. Surga mikarindu kala sababaraha golongan jalmi ya. Surga nu mikarindu sanes urang nu mikarindu ka surga ternyata ya. Di antawisna nu dipikarindu ku surga teh di antawisna teh jalmi anu ngalaksanakeun ibadah puasa dina sasi Ramadan. Ieu salah sahiji jalmi anu dipikarindu ku surga, nu diantos-antos nu dipikarindu, nu didago-dago ku surga. Kabayarnya lamun urang dipikarindu ku surga. Eta teh pikeun jalmi anu ngalaksanakeun ibadah puasa. Kemudian para jamaah sadayana keistimewaan dina sasi Ramadan ieu ya. Bahkan Ramadan ieu disebarkeun nyatana sasi anu pinuh kabarokahan, sasi magfirah ya. Sasi magfirah, sasi ampunan ya. Dina istilah Ramadan ieu disebat marupikeun panas ya. Panas anu terik. Dina istilah panas anu terik hingga kemudian termasuk maksudna ya anu bisa menggugurkeun dosa-dosa urang
anu bisa ngagugurkeun dosa-dosa urang. Jadi ya, lamun urang hoyong diampura dosa Allah Subhanahu wa taala tah ke dina sasi Ramadan ya. Mudah-mudahan jalan wasilah Allah Subhanahu wa taala ngahampura kana dosa urang. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kemudian keistimewaan sasi Ramadan, kabungkur sasi Ramadan teh mangrupikeun aya hiji sejarah kejadian nyatana kemenangan dina kaum muslimin dina perang Badar. Perang Badar kabungkur jumlah kaum muslimin nu sakedik tiasa ngelehkeun orang-orang kafir anu sakitu seueurna. Eta kemenangan terjadi dina sasi Ramadan. Kemudian sasi Ramadan kapungkur terjadi peristiwa di mana Nabi Muhammad SAW tiasa ngelehkeun di kota Mekah. Kapungkur kan Rasulullah dilahirkan di kota Mekah. Ya. Rasulullah dilahirkan di kota Mekah. Kemudian nalika Rasulullah nyiarkeun agama Islam, ngadawahkeun agama Islam, seueur penolakan di bangsa-bangsa Mekah. Sehingga kemudian diusir Rasulullah di Mekah, di tanah kelahiran diusir. Sehingga kemudian Rasulullah hijrah di Mekah ke Madinah. Ya. Nah, hijrah di Mekah ke Madinah. Kemudian dina sasi Ramadan dina waktu sarita ya. Eta Mekah anu kapungkur tiasa eta Mekah anu kapungkurna dikuasai ku bangsa-bangsa kafir gitu ya, kaum kafir, sehingga Rasulullah terusir di kota kelahiranana kabungkur dina sasi Ramadan na waktu sarita ya. Eta kota Mekah biasa dikalahkeun ku Rasulullah, kembali ke tangan Rasulullah, sehingga kemudian terjadilah kemajuan di kota Mekah. Ka'bah biasa janten deui dibangun sehingga kemudian dugi ka ayeuna gitu ya. Jantenkeun kiblat pikeun sadaya kaum muslimin salam dunia. Kemudian keistimewaan sasi Ramadan salanjutna nyatana dina sasi Ramadan aya wengian, aya hiji wengian di mana eta wengian nilaina langkung sae tibatan 1000 bulan. Nyatana wengian Lailatul Qadar. Ya. Allah milih hiji waktos ya. Dina tahun hiji wengi ngan sawengi nyatana wengian Lailatul Qadar. Bahkan Lailatul Qadar ieu lebih nilainya lebih sae tibatan 1000 bulan. 1000 bulan sabaraha tahun? Ya. 1000 bulan sabaraha tahun ya? Satahun 12 bulan. Ya. Satahun kan 12 bulan. 1000 bulan sabaraha tahun? Hitungnya nyampe itu urang nusak gitu. Nah, tapi eta kamuliaan tiasa kahontal ku urang ya, sami lamun urang bisa nginginkeun kana wengian Lailatul Qadar. Lailatul Qadar wengian langkung sae tibatan nilainya tibatan 1000 bulan. Kemudian keistimewaan sasi Ramadan salanjutna nyatana Allah Subhanahu wa taala nganugerahkeun hiji nikmat anu pangageung-ageungna pikeun jalmi-jalmi anu Islam, anu iman. Nyatana nikmat diturunkeun Al-Qur'an ku Allah Subhanahu wa taala. Al-Qur'an merupakan pedoman kehidupan pikeun jalmi-jalmi Islam, pikeun urang sadayana. Kabayang lamun teu aya Al-Qur'an, beureun teu aya aturan, beureun hidup kaayaanana siga kumaha gitu ya. Tapi asbab ku aya Al-Qur'an aya pedoman. Ya, aya aturan, ya, aya petunjuk, aya pituduh pikeun urang sadayana. Kemudian keistimewaan Ramadan salajengna nyatana mangrupikeun waktos pikeun urang ningkatkeun amal ibadah. Ya, waktos pikeun urang ningkatkeun amal ibadah. Sabab ieu waktosnya teu salilana. Ya, tapi ieu waktos satahun sakali, ai Ramadan satahun sakali. Waktu istimewa gitu ya. Kemudian waktu istimewa ieu kudu ku urang sadaya dimaksimalkeun pikeun ibadah ka Allah Subhanahu
wa ta'ala. Najan dina keur kaayaan kumaha we najan dina ayeuna keur kaayaan urang nuju diuji ku wabah virus COVID-19. Bahkan di sadayana para jemaahnya di pihak Bupati Kuningan parantos nyebarkeun himbauan bahwa masyarakat Kabupaten Kuningan dilarang dihimbau untuk ngalaksanakeun ibadah sholat tarawih di musola. Jadi dihimbau ku Bupati Kuningan laksanakeun sholat tarawihna di rumah masing-masing. Kabayang kumaha urang bisa teh ngalaksanakeun sholat tarawih sorangan? Di mana anu rakaat dina ngalaksanakeun ibadah sholat tarawih sabaraha rakaat? 23 sareng sholat witir. Nah himbauan di Bupati Kuningan cenah yang ke Ramadan ayeuna pikeun warga Kuningan laksanakeun sholat tarawihna di rumah masing-masing, ulah berjamaah di musola sabab sieun ku virus corona gitu ya. Urang kumaha? Urang kumaha? Manya urang rek elehan ku panyakit anu sakitu gitu nya, istilah panyakit istilahna masih kene bisa dibawa gitu, dibawa leumpang, dibawa ibadah, dibawa ka mana-kamana. Lamun teh panyawat istilahna anu kumaha? Anu teu bisa nyebabkeun urang teu bisa berjalan, teu bisa bangkit gitu nya. Ya ngasaukur kan gejalana saukur gejala flu, gejala pilek, gejala panas gitu nya. Eta mah kan panyawat begitu mah ti kapuntuk saya gitu nya. Sabab sepeda ayeuna gebiarna pemberitaan di media sehingga kemudian jalmi teh salarieun ya, sarieun parani, padahal mah panyawatna geus saukur kitu ya, geus saukur panas, geus saukur pilek, batuk nu kitu mah ti kapungkur ge aya ya, nu kitu mah ti kapungkur ge aya. Tapi ya itulah kehebatan kan ieu teh asalna ti Cina, ti Wuhan. Ya kapungkur di awal-awal parantos didugikeun ku abdi dina keur ieu teh acan dibongkar gitu nya. Di daerah Wuhan, di daerah Cina, di mana Cina itu mengrupikeun penduduk komunis, penduduk masyarakat jalmi-jalmi anu teu kenal agama. Ya. Sehingga termasuk oge golongan jalmi-jalmi anu ngamusuhi kana Islam. Sehingga kemudian dibikinlah pemberitaan anu nyebabkeun jalmi jauh tina kaislamanana. Ya. Jalmi jauh ka mushola, jalmi sieun ngalaksanakeun ibadah. Ya. Keur naon ayeuna mushola dibangun tapi kemudian teu dipake keur ibadah? Keur naon masjid dibangun tapi ulah dipake ibadah? Itu adalah konspirasi ya, cara orang-orang Yahudi ngajauhkeun umat Islam tina kaislamanana. Ya. Orang oke bolehnya orang sieun ku panyawat ku wabah anu memang cenah matak menular ya, cenah matak menular pan tadi digugikeun nya. Tapi kan aya asbab-asbabna teu bisa padu kitu wae. Lamun nalika urang ngajaga kebersihan, sering cuci tangan pakai sabun, ngajaga kebersihan badan, nalika urang tos kokotoran enggal ibak, nu tadina ibak teh sapoe sakali sampai 2 kalina masing sering ibak gitu nya. Da cai seur ieu alhamdulillah kekeringan gitu nya. Nah, itu cara urang secara lahiriahna. Urang ikhtiar lahiriahna dina masak kade jaga kebersihan gitu nya. Sayuran teh bener-bener sing bersih gitu nya. Sabab urang sieun gitu nya, aya wajar rasa kasieun eta mah, tapi ulah kemudian ulah kateuingan sampai urang ngahilap-hilapkeun ngalaworakeun karena kewajiban nya, karena ibadah Allah Subhanahu wa taala. Intina jaga kebersihan ya. Kemudian ulah poe oge munajat ka Allah Subhanahu wa taala sabab nu nangtoskeun mah Allah ya. Kamari dina dinten naon tah? Dinten minggu-minggu ieu nya di Kuningan pan perasaan positif corona ya. Pancek sasangkaan mah kok alamun kena corona positif teh bakal maot gitu nya. Tapi dah kemudian sembuh orang Cilebak, orang Subang ya. Cilebak Subang ya. Nah, anjeunna sembuh. Anjeunna tos positif, anjeunna tos dirawat ya di rumah sakit.
tapi tiasa sembuh gitu ya, tiasa sembuh. Jadi perkara kematian itu mah urusan Allah. Ya, memang aya jalana memang mungkin ya ku virus, memang mungkin ku kecelakaan, mungkin ku penyakit gitu ya, itu kan rahasia Allah Subhanahu wa taala. Da geuning ternyata jalma anu tos positif, anu tos dirawat gitu nya, anu tos, tapi kemudian tiasa sembuh deui, tiasa mulih di karumahna, tiasa sehat walafiat deui. Komo-komo ayeuna urang anu istilahna sehat walafiat ulah terlalu sieun gitu nya. Ulah terlalu panik, ulah terlalu sebenarnya eta nu matak nyebabkeun turuna daya tahan tubuh teh ku lemahna daya tubuh teh ku sieun nu berlebihan. Nya. Ayeuna urang ngajaga kesehatan ya. Ngaleueut multivitamin ya. Tuangeun dijaga. Ya, kebersihan dijaga. Tapi urangna kaayaan stres, kaayaan loba kasieun, yakin orang bakal ambruk ya, bakal ambruk ya. Jadi ayeuna mah intina ulah loba teuing kasieun nya perkara kematian eta mah tos ditangtoskeun ku Allah Subhanahu wa taala. Komo nya kamari dina waktos wengian nisfu Saban urang parantos sasarengan bermunajat ka Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah langkung ti 40 jalmi kapungkurnya. Mudah-mudahan eta ngajanteukeun asbab wasilah urang sadaya, doa urang sadayana dijabah kalau Subhanahu wa taala, urang dipaparinan panjang umur ya, kan itu baca Yasin 3 kali teh, paparinan panjang umur keur ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Yasin kadua mudah-mudahan dipaparinan rezeki anu jembar keur ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Yasin katilu urang munajat ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan dipaparinan husnul khotimah ya. Saya dina panungtungan maot aya dina kaayaan husnul khotimah. Mudah-mudahan maot urang ulah sabab virus corona. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mudah-mudahan maot urang aya dina keur kaayaan sae husnul khotimah, dina keur amun bisa mah dina keur kaayaan ibadah gitu nya. Eta pamenta urang kamari dina wengian nisfu Saban teh 3 perkara ieu. Ya diaminan ku sadaya jemaah anu jumlahna langkung 40. Mudah-mudahan dijabah Allah Subhanahu wa taala. Jadi ulah terlalu sieun. Insyaallah nya pelaksanaan ibadah salat tarawih tetap bakal dilaksanakeun ya. Tetap bakal dilaksanakeun. Intina di pihak DKM bakal ngalaksanakeun ya. Tinggal ti para jemaahna ya. Tos ayeuna mah bebaskeun pikiran, tenangkeun manah keur ngalaksanakeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala dina Ramadan. Ulah seueur kasieun, ulah sieun karempan ya, ulah sieun ku virus corona. Yang penting jaga kesehatan. Namun memang ngarasa rada rariut enggal dilandong ya, enggal ngaleut obat ya, enggal ngaleut jajamu ya. Ibu sadaya nu uninga obat naon nu cocok gitu teu kudu dibere, teu kudu di pasien terang ya. Obat nu cocok mangga enggal. Jadi ulah di engke-engke sieun bising keur urang kaayaan lemah ya, kemudian orang kakenaan ku virus corona. Naudzubillah min dalik. Itulah sebabna datangna virus teh lamun kaayaan urang lemah ya, nuju lemah, kaayaan kondisi tubuh lemah, panas saeutik virus itu datang. Maka kemudian jaga kesehatan, lamun liut saeutik enggal diobat ya, nyeri saeutik enggal landong ya, supaya orang tiasa sasarengan ngalaksanakeun ibadah sasih Ramadan, utamina ibadah salat sunah tarawih. Anu memang parantos dihimbau ku Bupati Kuningan ibadah salat tarawih laksanakeun di imam. Tapi insyaallah nya di dieu bakal laksanakeun sakumaha biasa secara berjamaah ya. Cuman ieu pesan di atas nama DKM ya, di ibadah secara pribadi oge pesan ya. Tolong jaga kondisi tubuh nya, lamun teh ternyata ibu nuju rada teu damang, nuju pilek nya, tahu pami parantos gaduh maskerna teu naon pake masker ya, salatna pake masker ya. Ulah sampai urang sadayana ya nyebabkeun penularan pilek urang ka jemaah sanes. Tapi lamun kaayaan sehat walafiat mah jag-jagoa ringkas mah tong teuing make masker ya. Lamun ngarasa urang pilek nya, urang ngarasa teu sehat ya, karunya bisi katepaan batur urang
maka pakai masker. Nah, lamun teu gaduh masker, insyaallah kayak mungkin disadiakeun ku DKM gitu nya. Syukur lamun parantos gaduh. Ya, jaga-jaga gitu nya. Intina urang hoyong nya ngamaksimalkeun di tadi salah sawios kaistimewaan sasi Ramadan teh ieu waktos bikeun ningkatkeun ibadah. Sabab teu salalamina nya, salamina Ramadan. Ya ngan satahun sakali ya urang lebar lamun kemudian ieu teu dimaksimalkeun. Lebar lamun kemudian ieu mangrupikeun Ramadan terakhir pikeun urang. Ya kan urang tau ninga apakah Ramadan tahun hareup urang masih kena panjang umur. Sedangkan Ramadan ayeuna urang teu bisa ngalaksanakeun ibadah tarawih. Sabab sieun ku virus anu memang teu sabaraha sabenerna. Nah kemudian tah pesen ti DKM ya, pesen ti abdi secara pribadi ya. Tolonglah jaga-jaga nya sakali deui gitu. Lamun ngarasa teu arenak ya, enggal ngalandong, enggal berobat. Lamun pilek ya, tapi tetap hoyong ngalaksanakeun ngiringan salat sunah tarawih di mushola, maka pakai masker. Ya. Lamun bisa ngalaksanakeun salat sunah tarawih di rumah dan nuju pilek abdi mah bising nularkeun ka batur. Angga dilaksanakeun di mushola. Teu bisa kumaha maka kemudian pakai masker. Ya. Gampang ya. Saya anu aya nya kemudian jadi semakin tertutupnya aurat perempuan teh ku make masker mah gitu. Jadi sekali deui nya eta jaga nya insyaallah sabaraha dinten deui sasi Ramadan bakal sumping lamun ningali kana hitungan kalender kaping hiji Ramadan teh dinten Jumat ya berarti malam Jumat ayeuna Minggu nya Minggu Senin Selasa Rabu Kamis Jumat. Nah dinten Jumat itu kaping hiji Ramadan berarti malam Jumat ya, dinten Kamis malam Jumat urang tos mulai ngalaksanakeun ibadah salat sunah tarawih. Ya. Malam Jumat tos ngawitan ngalaksanakeun salat tarawih. Ya, insyaallah di mushola ieu bakal dilaksanakeun seperti biasa nya tapi syaratna eta. Ya, syaratna eta lamun teh ternyata keur urang ke ngalaksanakeun eta nya ngalaksanakeun ibadah tarawih kemudian ujug-ujug aya ti pihak kabupaten atau ti pihak kepolisian anu ngaraji atau non istilahna gitu nya. Kan gampang ti pihak DKM atau abdi ngadugikeun alasana ya sakali deui intina tah jaga kurang jaga-jaganya supaya ibadah bisa dilaksanakeun kemudian himbauan ti pemerintah oge urang laksanakeun gitu nya tapi nya dina perkara jaga kebersihan tapi kemudian lamun sampai terlalu berlebihan himbauan itu sampai urang menyebabkeun jauh dina ngalaksanakeun ibadah mah eta mah mangga emutan deui gitu nya pertimbangkeun deui. Kartos cadena atasnya jadi kantun sababaraha dinten deui. Eta jemaah sadayana pergi kauningan urang sadayana mudah-mudahan tiasa diuninga, mudah-mudahan tiasa kahartos ku jamaah sadayana kalawan ieu maklumat nya ieu pengumuman sanes nganu wungkul pikeun urang sorangan anu uningan tapi mangga dugikeun ka sadaya anggota keluarga di rumah dugikeun ka nu janten caroge dugikeun ka nu janten urang kali dugikeun ka nu janten sadaya keluargi perkara tadi anu didugikeun ya jadi ulah sampai urang silih jongklokeun ya ulah sampai urang silih jongklokeun dina perkara ieu ya urang sing bisa sami-sami paheuyeuh-heuyeuk leungeun sing sami-sami urang bekerja sama ya pikeun urang sadayana ngajaga diri sorangan ngajaga keluarga ya ulah sampai aya fitnah di antara urang ulah sampai ya gitu sama-sama ngajaga lah gitu nya sok urang sadayana sami-sami laksanakeun ibadah Allah Subhanahu wa taala dina sasi Ramadan sami-sami jaga ieu amanah jaga ieu tadi paraos dibikeun ulah sampai urang sadayana tercederai atau nabi ternodai nya ibadah urang sadaya dina sasi Ramadan kudu perkara-perkara anu teu diharapkeun urang sadayana insyaallah kita urang ngadoa Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala paring pertolongan ka urang sadayana khususna ka setiap di urang sadayana mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngajaga ngariksa
Kadieu urang sadaya tina sagala malabahaya terutama tina virus COVID-19. Mudah-mudahan urang sadaya ulah sampai terjangkiti eta virus COVID-19. Urang ngadoakeun ka Allah Subhanahu wa taala kanggo sadaya anggota keluarga urang sadayana, kanggo sadaya jemaah majelis taklim Mushola Al-Ikhlas, kanggo sadaya jemaah Mushola Al-Ikhlas, kanggo sadaya masyarakat Dusun Pahing, sadaya masyarakat Desa Pagundan, sadaya masyarakat Kabupaten Kuningan, sadaya masyarakat Indonesia, sadaya masyarakat kaum muslimah muslimat kum salam dunia. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngajaga ngariksa tina perkara-perkara anu ngabahayakeun terutama tina wabah virus COVID-19. Mudah-mudahan urang sadayana sadaya kum kaum muslim dan muslimat tiasa ngalaksanakeun ibadah ke dina sasi Ramadan, ngalaksanakeun ibadah puasa, ngalaksanakeun ibadah tarawih, qiyamul lail, ibadah sedekah sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa kullu niyatin sholihah nasalul ijabah berpamkan al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi karam sayyidil al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila ruhi abaihi wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wa usulani ila ruhi Adam wa Hawa alaihi wassalam wa ila ruhi nabiyillahi Nuhi najidillah wa Ibrahim khalilillah wa Musa kalimillah wa Isa ruhillah. Nasalukallahumma al-barakata bi mujizatihim al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila arwahil muhajirin wal muhajirati wal ansari khususan ila arwahi sadatina Ibrahim wa Umar wa Utsman wa Ali wa ala baqiyati sahabati Rasulillah ajmain. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Summa ila arwahi a'immatil mujtahidin wal muhaddisin wal awliya'i wal muqarrabin mimma syaratil muqarrabiyya fi bari wa bari ususan ila ruhi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani wa Syekh Abdul Hasan Adli wa Syekh Abdul Abbas Mursi qaddasallahu sirrahum wa nawwara sarihahum. Nas'alukallahu bi karamatihi al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Summa ila arwahi mu'allifil kutubil ladzina ta'allamna wa 'allamna bi wa 'allamna mu'allamatihi wa ila arwahi masyayikhina wa masyayikhina wa sayyidina wa liman ijtama'na bi syababi wa husnil rabbi. Nasallallahu ta'ala bi ulumihim nafa mubarakan lana wa lidika wa lina sajma'in. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila arwahil mutasaddiqin wal mutasaddiqati wal waqifati li qamati dinika jazakumullahu hasanal jazaa. Taqabbalallahu minhum a'malahum wa kaffara anhum sayyi'atihim wa darajatihim wa dzurriyyatihim min ibadika sholihin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila arwahi ahlil qubur minal muslimin wa muslimat wal mu'minin wal mu'minat wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa jaddatina wa jaddatina wa amamina wa amatina wa akhawalina wa akhwalatina wa auladina wa akhwalina wa akhwalina min diyarina wa min jihati azwajina wa min zawjatina wa khususan ila ruh wa ila ruh. Ghafarallahu dzunubana wa dzunubakum wa nas'alukallahumma an tanfa'ana bi tilkati wa dzurriyyatihim min ibadika sholihin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa nas'alukallahumma salamatan wa afiyatan wa husnal khatimah wa ulumana wa aulada sholihah. Allahumma qina qasidina wa
فرجهم وبنا ونقص قلوبنا واقضي حوائجنا وعلى هديه وقل ولكل نية صالحة نسألك الإجابة بركة على الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim dzalikal kitabul la raiba fihi hudal muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika lahum min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardh man dhal ladzi yashfa'u indahu bi'iذnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa al-'aliyyul 'azim. Astaghfirullahaladzim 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 la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilaih. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyina syafi'ina wa karimina wa rasulina maulana Muhammad wa sallim ya Allah ta'ala kulli sahabat rasulillah ya ajma'in amin ya Allah ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan majidan ya rabbana kalam kami bagi jalan jalan dari muhammad sultan Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ali sayyidina Muhammad. Allahumma taqabbal wa awzilna sawaban wa qaranahu minal qur'anil azim wa ma halalna wa sabbahna wa safarna wa ma sallaina ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadiyatan wa silatan wa rahmatan ajilatan wa barakatan sabilatan wa dartaya bina syafina qurati ayina sayyidina Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila jami wa minal anbiya wa rusulin wa al-awliya wal muqarrabin wa suhada wa salihin wa sahabat tabi'in wa ulama al-amilin wal musannifin wal mu'allisin wa jami'il mujahidin bi sabilillahi rabbil alamin wal malaikatil muqarrabin summa ila jami'il qubur wal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat bi masarikil ardi al muqarrabiyah bi bari wa bari usulil arwahi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa nahnu sallallahu ila man istama'na wa nabi sababihi wa li ajli Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma anjil rahmatan wa firatan lil kubur min la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Rabbana arinal haqqa warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. As'aluka al-ijabah bi barakahil Qur'an al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Para jemaah sedaya berdoa rupi hajat Allah maksud orang sadayana dijabah Allah Subhanahu wa taala. Utamina hajat orang sadayana, munajat orang sadayana ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan orang sadayana dijaga tina mara bahaya virus Covid-19. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Eta pisan jamaah sadayana tiasa diukeun dina panguasaan sonten ayeuna. Mudah-mudahan ngajantankeun ilmu manfaat di orang sadayana tiasa ngalaksanakeun anupi anu parantos ka dina urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ya urang sadayana tutup ieu panguasaan ku sasarengan maoskeun hamdalah alhamdulillahi rabbil alamin. Kalian urang akhiran kudu kifatul majelis subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sallallahu alaihi